Di tengah arus globalisasi dan era revolusi industri 4.0, masyarakat Indonesia mayoritasnya mengikuti zaman pada era modern. Pada zaman yang amat sangat berkembang ini, percayakah Anda bahwa masih ada kampung yang masih hidup tanpa gadget dan listrik? Kampung yang menolak adanya modernisasi di tengah pesatnya teknologi. Kampung Naga, kampung yang terletak di Tasikmalaya, Jawa Barat, tepatnya di Desa Neglasari, Kecamatan Salawu, Kabupaten Tasikmalaya. Untuk sampai ke Kampung Naga, kita harus melewati 444 total anak tangga dan melalui Sungai Ciwulan. Kebijakan kampung yang menolak modernisasi, keunikan Kampung Naga inilah yang telah menarik banyak masyarakat luar karena warganya yang masih memegang teguh tradisi leluhur. Hidup tanpa listrik dan barang-barang elektronik lainnya, perkampungan yang masih saat ini mempertahankan nilai-nilai adat atau tradisionalnya. Tadi gebangan di sore. Saya ukiran. Nama Kampung Naga yang berasal dari bahasa Kirata, yakni bahasa yang dikira-kira tapi nyata. Kampung Nagawir atau Kampung di Nagawir merupakan nama asli yang berarti kampung yang berada di tepi tebing atau berada di lembahan. Sakumaha tentang Kampung Naga oge yang nyarioskeun cenah Kampung Naga teh Nagawir. Itu tiasa oge nya sakumaha penten anu nyebatkeun kitu tiasa oge ditampi mungkin upami teh mah dina masalah hal-hal anu sifatna kebenaranana kada kirang dipak tanggal walakeun kalaran penten mah bahasa Kirata. Karena Kirata mah dikira-kira tapi nyata jadi naga dan nabi. Anu jelas mah Kampung Naga salah sawios nami hiji tempat. Lagi kalarasan di Pirayangan Kuno aya sababaraha daerah nu diawali ku nami Naga tapi henteu aya hartosna. Contoh, di Tasik aya pusat perbelanjaan Nagarawangi, mungkin kapungkur Nagarawangi. Tapi teu aya hartos anu kantos. Kas di Ciamis aya Nagara Tenang, di Cilacap aya Naga Biru, serang saja biru. Kehidupan masyarakat Kampung Naga tidak memperdulikan lapisan sosial. Hal itu dibuktikan pada bentuk rumah yang sama, cara berpakaian yang sama, dan kesederhanaan pada kehidupannya. Beda deh gede mengejua. Ada mal dua arti abis teh. Dengan peda anu hiji teh ditaroskeun deui ngan cenah hiji mah cilangkop. Bisa langkop teh. Nya bisa adu narima teh. Nah eta adi nu ditu barang teh nu pupus, nu kamari pupus letak teh aja ge kamari aing teh pupus. Anu kanu. Secara demografis, jumlah kepala keluarga di Kampung Naga sekitar 101 keluarga dengan kurang lebih 300 penduduknya. Sedangkan jumlah bangunannya ada 112 bangunan. Kampung Naga hanya memiliki luas 1,5 hektar. Sakumaha tentang areal pemukiman luasnya aya 1,5 hektar. Itu mun pangkeun dina 1,5 hektar karena tos ngadeg aya 112 bangunan. Dina 112 bangunan jumlah penduduk di 0 tahun sampai lanjut usia aya 289. Terus Tidak lengkap rasanya jika kita mendalami suatu tempat yang menjadi pelajaran untuk kita tanpa sejarah. Namun, kami kesulitan untuk mendapatkan sejarah asli dari Kampung Naga tersebut. Hal ini dikarenakan suatu peristiwa yang sangat tidak diinginkan oleh setiap orang tentunya. Asal-usul Kampung Naga hanya boleh diceritakan oleh orang-orang tertentu saja. Namun sayangnya,
Saat ini sejarah Kampung Naga dengan istilah yang mereka sebut yaitu Paremen Obor dengan arti hilang jejak. Sebab saat itu DITII membumi hanguskan Kampung Naga serta dokumen-dokumen dan peninggalan sejarahnya karena pada saat itu Kampung Naga berpihak kepada pemerintah yang sah, yaitu Republik Indonesia. Kangge Kampung Naga Nyawira tentang dina pertawisan sejarah Hakun Tengah wirehna tentang kangge sejarah kehilangan jejak atanapi Paremen Obor jalaran dinalika tahun 1850 genep di waktu aya pemberontakan DITII Kampung Naga sempat istilahnya dibakar janten tong bujeng-bujeng nyelametkeun harta pusaka kalawan istilahna barang-barang anu menyangkut sejarah dalam jiwa oge aya anu tertulung. Nah di harita penten jalaran dokumen-dokumen anu penting khususna kangge Kampung Naga nya kabakar tong bujeng-bujeng kangge nyalametkeun bangsa pusaka dokumen dan sareng anu-anusna dalam jiwa oge aya anu fokus penten henteu katulungan. Eta penten rupina mung penten periode kauninga dina waktu ayeuna terjadi pemberontakan DITII Kampung Naga dibakar itu sanes urusan kawis masalah akidah. Tapi itu jalan aya filosofi ane Kampung Naga di bawah negara aya istilah pemerintah lain lamun pemerintah kaula anu pemerintah lain pemerintah tempat pengabdian. Jadi segala sesuatu perintah di pemerintah kudu dilaksanakeun lamun teu kaluar tina aturan agama dari jamaah sareng ulama. Tapi upamana kaluar tina aturan agama dari jamaah sareng ulama tong bujung-bujung ngalaksanakeun dalah paekan elingan gitu. Adapun tradisi wasiat yang harus ditaati seluruh warga Kampung Naga. Dari aspek rumah atau tempat tinggal, wasiat tentang rumah ini berkenaan dengan material, jenis bangunannya, arah bangunan, ukuran bangunan, serta jumlah ruangan. Ageman dina keyakinan masyarakat Kampung Naga eta muslim sadaya janten agami Jepang agami Islam sadaya terus kangge mata pencarian anu paling utama cocok tanam aya oge sampinganana ada mal kerajinan atanapi ahli-ahli bangunan Sunda pami cocok tanam di dia nyawah terus dina masalah kangge dina masalah kesenian di dia aya salah sawias seni tradisional nyaeta terbang gembrung, terbang sejak sareng angklung. Sakumaha painten terbang gembrung mangrupikan hiji kesenian jenis religi, upami terbang sejak mah nya sareng angklung itu mangrupikeun kesenian tradisional anu sifatna hiburan. Terus kangge masalah anu kalangkung punten masalah pendidikan di dia dina pendidikan aya istilah nuntut ilmu diwajibkeun sok sanajan mentas lautan. Jadi kangge pendidikan emang diwajibkeun eta mah bade pesantren mangga bade sakola nu biasa oge mangga. Di Kampung Naga painten dina 1,5 hektar ieu anu dibatasi ku palih wetan aya leuweung larangan, palih kulon bukit kecil atanapi painten pasir, kebon, kaler sareng kidul mah di batasanana ku kakalen atanapi parit kecil. Sakumaha painten dina masalah masyarakat adat emang ayeuna aya oge anu calik di luar tapi sok calik di luar tetap nginduk lembaga adat sakumaha painten sok sanaos di luar oge teu aya istilah naga luar naga dalam
anu namanya dicarioskeun tetap nginduk ka salah sawios lembaga adat nya sakumaha pentan di Kampung Naga aya 2 lembaga anu kahiji lembaga adat ayana Pak Kuncen ayana Pak Lebe ayana Pak Punduh eta panginten mangrupikeun sesepuh-sesepuh di lembaga adat terutama Pak Kuncen salah sawios pemangku adat jabatanana paling tinggi oke di lembaga adat sekali lembaga adat ngalira jabatanana sanes jabatan politik tapi di sana kena masalah keturunan masa jabatan seumur hidup sakumaha painten dina katang tosanana di sana tina keturunan pamegat atanapi laki-laki upami lembaga pemerintah nu hiji deui di dieu ayana RT RW kadu sajabina itu urusan kepemerintahan PBB sajabina itu mah aturanana sakumaha pentan aturan pemerintah tetap dipilih secara demokrasi calon oge bebas masa jabatanana aya istilahna jabatan-jabatan anu dibatasi ku masalah waktu. Terus upami di lembaga adat segala sesuatu urusan masalah adat lembaga pemerintah untuk biasa ikut campur sapertos ditampi henteu tamu nu nginep itu urusan lembaga adat engke penting upami tos ditampi nembe aya pemberatuhan ka lembaga pemerintah. Pas itu di Sorrento teh herena. Ini bari diuk juga. Pamilami itu saha ki? Maun. Sok naon haktina pan pernah santen. Ya, air gitu ya. Saat berkunjung ke Kampung Naga, saya bertemu warga yang merupakan salah satu tenaga ahli bangunan yang banyak dikunjungi untuk penelitian para pelajar arsitektur perguruan tinggi mulai dari S1 hingga S3. Namun, kini beliau berhenti bergelut di bidang bangunan dan kini di kampungnya beliau masuk ke lingkungan sesepuh di Kampung Naga yang memegang masalah kemasyarakatan. Iya, mangga eta geus berluki. Anu kieu tiasa kana mah. Tah. Kenging abah tah. Naon eta? Aku. Janji. Tah beri kepercanten ieu. Pancan. Nah, tuh. Kita jantan 2 itu paling dia hiji. Sore jantan 2. No, biasa nama kan Kebalik. Buat pasar atau buat pasar itu mah toko. Kalau kesan anjuran nyepeng dina masalah kemasyarakatan saya istilah mengurus laku meres gawe itu mung sok sangawas anjeunna di kemasyarakatan tapi kapungkurna mengrupikeun salah sawios tenaga ahli di bidang bangunan. Kami bangunan-bangunan kieu teh ya aki mah ahlina. Lumawi anu penelitian di universitas pada S2, S1, S3 khusus nanti arsitektur pasti berhadapan cerah. Mau ayeuna mah tos pensiun, tapi sok sangus tos pensiun tetap anak buahna seueur. Anu ngabangun-bangun sapertos muridna teh saeur. Murid sapertos ayeuna kan ngabangun rumah makan Asep Strawberry. Kan sakumaha pentan padama anu katebatin anak didik aki. Mau sok sangat tos pensiun kita langsung terjun dina masalah bangunan bumi, tapi keahlian masih tetap dituangkan seperti ngadamel cangkir tina ieu tina awi, teras tina batok kelapa, kalebat anu tadi jenis musik terbang gembrong itu aki nu ngadamel. Oh, Nada oge cok di luar mah kampak moal disangka. Di dieu mah segala sesuatu Ieu teh ulikan apa kapungkur. hasil karya Gaya aki. contoh Tuh, kapungkur. seperti ieu kampak. Aman. Buan sekolah Pakai sarung. sekolahnya teh betul Tuh, sekolah luhur yang di SR tuh.
nya dituangkeun. Alhamdulillah sakumaha pentan hasil kerajinan aki tos lebet ampe ka mancanagara. Anu tak salami 12 negara nalika ada pertemuan di istana, terus panitiana di acara istilahna kunjungan ke daerah nya ka Kampung Naga. Ketika ninggal ieu panitiana hoyong kenang-kenanganana buatan aki nya eta ieu nya ngadamel lu kasasasi. Masuk ke 12 negara. Anu kieu 85 sektor sampai sasasi jonggongnya tuh. Da atas di sana man saya. Kesan tuh di pemikiran tuh. Jujur. Kehidupan tak lekat dari rasa saling menghargai, baik menghargai sesama manusia, tradisi budaya, dan alam semesta. Itulah tradisi amanat yang juga pola hidup yang dipegang teguh oleh masyarakat Kampung Naga. Kemandirian, kebersamaan, dan kesederhanaan patutnya bisa dijadikan contoh untuk awal sebuah kemajuan. Kampung Naga mengajarkan bahwa kesenangan bukanlah yang dicari, tapi ketenangan. Dan ketenangan bisa didapatkan dari kesederhanaan dan kebersahajaan masyarakat kampung ini.